Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur memiti ngadistribusikan logistik pemilu 2024 kalawan prioritas gudang panitia pemilihan kecamatan atau PPK Nupang Jauhna, utamana di Wewengkon Pakidulan Turta Pelwates Tebeh Kaler kalawan target 5 poe rengse. Pemilu kari sababaraha poe deui, Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur gasik ngadistribusikeun logistik pemilu ka panitia pemilihan di Pasisian, Wewengkon Cianjur Tebeh Kidul. Jero 2 poe ketak distribusi musir ka Wewengkon Pakidulan Cianjur ku kituna kotak sora, surat sora jeung pakakas nyoblos sejenna geus asup ka gudang PPK. Koordinator Divisi Hukum dan Pengawasan Anu Tayalianti, Wakil Divisi Logistik KPU Cianjur, Miss Bahudin, di Cianjur poe Senin nambrakeun jero 2 poe praprakan distribusi musir di Pakidulan Cianjur. Bari dikawal kalawan kekep ku pihak Bawaslu jeung polisi, logistik dikirim make truk box jeung truk anu make panutup muruk ka gudang logistik di 8 kecamatan Wewengkon Pakidulan Cianjur ngawengku kecamatan Leles, Sindang Barang, Agrabinta, Tanggeung, Cidaun, Cibinong, Cikadu jeung Naringgul. Prak-prakan distribusi logistik teh diangkut di gudang KPU Cianjur make 55 armada truk box tipe T Pos Indonesia jeung truk anu ditutup. Pikeun wewengkon anu pangdeukeutna di wewengkon kota jeung sabudeureunana bakal didistribusikeun 7 poe sameme prak-prakan nyoblos. Ada 8 kecamatan dengan 54 armada. Mulai dari jam 7 sampai nanti sore jam 5 itu. Jadi untuk 8 kecamatan dulu? 8 kecamatan. Tentang waktunya 5 hari ini, kita mulai dari yang selatan, dapil 6, yang dapil 5, baru nanti setelah 3 hari itu, hari ke-4 ke-5, baru yang utara. Di piharep Sakumna Logistik Pemilu 2024 geus nepi luyu kana target waktu tepi ka sapoe samemeh prakna pemungutan suara, logistik geus didistribusikeun ka Sakumna TPS anu reana 7278 TPS. Eri Setiawan, Bandung TV.